feel like I want to go on holiday to Indonesia. Mom and Dad, can I go on holiday alone? I think it's okay, right? Yes, of course. And this is your money while you are there. Thank you, Dad. Mom, I will go in now. You want to tell something for me? Take care of your health and be careful there. Okay, and what is that? He had urgent one, so he asked to you always take care of yourself. Okay, noted. I remember that. No need to ask, he's a smooth operator. Gimana nih bisnis slot kita? Pen-pen aja bos. Mata juga bos. Wah, ada bening-bening tuh bos. Samberin-samberin. Gas. Nanaunan mana nih? Cat aja bos. Mana kenal siap? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Astagfirullahaladzim, anak ambu kasih bayi mana ku naon. Mari mah nyok kieu. Astagfirullah. Sana kalah kalau batu mah. Kalbet. Eh, come here. Ieu teh kumaha si Inces bisa kieu teh kumaha caritana? Ya. Bale jadi si Inces tadi diajar ku prebang gegarandongan neng ieu jadi we kieu. Tuh dah si ama awas tulang hungkul ge di sosoan lawan preman. Lah nu karasana naon nyeri? Kencana ya. Kencana. Ya saha eta awe meni bening-bening kitu. I am Tuba, I'm from Turkey and I'm here for holiday. Jadi seneng ieu teh ngaranna Tuba dari Turki. Ya kesini teh mau liburan. Oh, orang Turki. Pantesan atuh meni geulis jiga artis. Oke, okay, Miss. Let's go to hotel now. Nuhunnya atau saya antar ke Inces ke bumi? Nuhunnya, sami-sami. Thank you and see you. Lulus ya gosip anyar. Menitari Rizky, ibu-ibu. Tok kumaha. Abdi teh ayeuna gaduh hiji boneka. Ih, lanjut. Nya abdi teh kamari teh ningali si Inces mawa bule ka imahna. Hah? Sule? Wow. Bule ibu-ibu dikorekan celik teh. Oh, bule. Gigebugan ku preman atunya pantes we da manehna teh babak belur kitu ning kira-kira sahanya bule eta meni daekan ka si Inces teh sakitu tukang ngangon oge heeh nya bapa gede lurah heeh luhur sabelah entong-entong ana mah
orang tempo sarereakan itu. Ayo ah, bisi zinas. Ayo. Tuh, ibu-ibu, geus maghrib kieu masih kene aya awewe eta di jero. Eta nu bulan nu kamari bener ibu-ibu. Heeh. Ka mana atuh si Abah jeung si Ambuna eta teh? Ah, antep lah, nu penting mah teu jadina. Ayo. Okay, be careful. We are here to love you. And you can call daddy if your money runs out. Okay, dad. Okay, bye-bye, honey. Bye-bye. Macam kita terbang bersama bersama. Perihal cinta mah da moal aya anggeusna. Di DG urang teu bisa nyalahkeun saha nu bener saha nu salah. Da mah lagi ka babawakeun ku si bule eta karek langsung ka panggih langsung jatuh cinta. Nuhun ya, nuhun. Gara-gara urang jadi we tersesat sana. Cinta urang sesat. Tapi nu kudu diingat mah Tres, hirup teh lain masalah cinta hungkul. Masih panjang kahirupan mah. Terus cek bahasa Inggris nama lah, lady plum we kalem cenah. Terkadang semua orang mendapatkan hal baru ketika ia memahami. Namun kadangkala juga harapan itu sirna ketika kita melihat kenyataan di balik itu semua. Lupakan semua harapan dan ingat bahwa hidup terus berjalan. Walau harta dan kuasa tak akan sebanding dengan kenangan manis bersamamu.